miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down, don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down, don't let me down, down, down. Ya. Bumbu. Hah? Gule, wih mantap. Cuplikan. Sabra urang. Datang maling ser memang budak tengah prosesi ngarasan. Rantos rawuh dia padumukan upami saur pun paman mah dilemah sarakan pang bebetah nyaeta rawuhna sadaya bade nepungkeun tali paranti ki Sunda Bihari satu acana ieu putra putri kakasih dina wangkit enjing bade didahupkeun dina ikrar jatukrami sok biasa khususna di tatara parahyangan dilaksanakeun ngaras sareng siraman sanes warisan tradisi anu teu ngandung harti namung ieu teh mangrupikeun ciri sareng nembrakeun ti putra putri kakasih tawis pangbakti kanu janten sepuh supados teu nyangkolong kana waktos kanggo anu pangwiwitan bade aya panguwuh doa ti anu dipisepuh di wewengkon Cibali bade disumanggakeun ka kersana wangkos kanggo sakatenan ngabika ku doa mangga. Gusti anu Maha Tunggal anu nyipta waruga jagat nu kagungan marga demen jisim anu nebarkeun benih urip benih pati anu nyangking pasti papasten. Gusti anu Maha Agung, Gusti anu Maha Murah, Gusti anu Maha Asih, tur Maha Adil. Gusti anu Maha Tunggal, kirim jisim nampi cipta karsa Gusti. Teu aya daya tangan pangasaan di bangsa Gusti. Mugi jirim jisim dikersakeun dina midamel salil puli samudaya karsa Gusti. Nu diolah karsa Gusti anu ngolah bangsa Gusti. Mugi jirim jisim dipiringan rahayu, rahayu, rahayu sagung nadi. Mugi apa payung dina alam padang pepanjang zaman langka. Pun amitabe pun sampurasun bagja temen mulia temen anaking jadi dia sumungkem sumanding tina kaweningan asih
tinu kagungan karsa Gusti anu Maha Suci nyaliksik jatining hariring mata holang haleuang manjang ngagalindeng mayeng wirahmana sing horeng kasih sajati aya dina kawih ibu sareng rama dina ati anu wening dina sora anu dareuda di sarengan asih indung di eyong-eyong lir harewos nusap hate marengan tetep nuragrag lebah aisan ngeclak diketuk jajantum dina asih indung sumangga dihaturanan kanggo bakal panganten di eyong teras lungsur di balai rumawat kanggo laras. Dana Susiwi Pinarengan Kejembaran.
cukang lantaran hidup duaan gumelar di alam dunia. Diwastu diwasta ku ibu sareng rama dipapari nami Sri Winingsih kalih Jatmi Karahayu sejang estu satuhu maksad ngambah segera rumah tangga dikeun nyorang laku rahayu. Mugia ibu sinareng bapak ngalungsurkeun widi kalidungga malah mandar dina kebat ngahiji pinanggih mukti kabagjaan prak geura sumujud. Sumangga anaki ngawitan hidup kedah ngaraos rumaos hidup gaduh sepuh mama hidup anu ngagumelarkeun ka alam dunya mangga garawasan dapal sampean mama hidup anaki tinantos mama hidup ngapunten tina sagala rupi kalepatan hidup lahir tumekaning batin saparatosna dina mangga disemprot ku lisah seungeut ciri hidup teh kedah nyengitan ibu rama hidup ku perilaku hidup anu sae anaki. Mama toleh deudeu toleh nyaho anu teu aya wates wangun ngaduwi ka iraha oge. Salajengna mangga disuun dampal sampean mama hidup anaki. Duh ibu sembahkeun abdi ti kawin abdi gumelar pangasih panyumbung dikemitan setra manah di ayun abdi katresnan nadawidinya sumujud laras pamatri tipu laras pamatri tipu mangga anak geura cengkat dirangkul mama hidup mangga dirangkul geus. Duh anak putun kalbu sing rek susut eta citangis bral anaki hidup geura jengkar disun taarna ku mama gerenteskeun dina manah mama mugi-mugi putra mama mendak kabagjaan sapapaosna disagedengan mama hidup anaki aya rama hidup anu ngayuga anu deudeu anu nyaa anu asih ka hidup sumangga anaki
nyembah heula ka Rama Hidup. Indung Tugul Rahayu Bapak Tangkal Derajat Mangga ngawitan diwasu dampal sampean Rama Hidup. Kalayan kurasa anu pasrah sumerah sajatining anu janten sepuh ibu kali bapak sajatining dina manahna nyaasar kudu ieu oge bapak ibu hidup sami anu aya di alam kalanggengan nyaksi kalayan pinuku kabacaan salamina Rama Hidup kali ibu hidup teu oleh-oleh teu kendat-kendat mika deudeu mika nyaha dugi ka urang laki rami mangga saparosna dielap disemprot kulisa seuneu maksudna urang kedah tiasa nyanyitan kulawatna mangga disun dampal sampean Rama Hidup. neda pangjiat pangriksa tinu janten sepuh hidup Sim abdi nyanggakeun sembah tawis panghormat bakti ka Bapa nu sadasare nu asih ti kawit lahir ngarumat siang lan wengi abdi teh dada sumujud mugi kersa ngahaksani geni cengkat anaki mangga dari rangkul Rama Hidup mangga dirangkul mangga bapak usah kalayan pinuku kanya akadede putra bapak teh enjing bade jatuh krami pidua anu kasuhun ti pangarsa bapak hatur nuhun bapak anu sakitu bumilana ka abdi mangga disunta arna pak beral anaki hidup geramian geura hirup mandiri kanggo ngawangun rumah tangga aya nama hidup teh parantos gaduh mamah dua kali Mohon. bapak dua mangga geura sungkem ka calon mertua hidup mangga ka mamah mangga sungkem ka mamah mamah mertua aduh mangga dirangkul ibu disuntarna ibu teh tewale hidup duaan perantos ngahijikeun dua kulawargi janten kulawargi anu jembar ayeuna sumangga pikeun pangaruh duaan anu janten Rama ieu mah ayeuna sami Rama hidup duaan hidup anu ngahijikeun ku ka asih dirangkul mangga dirangkul jeung penting dipiasi kuno geuning parantos cekal
sepuh hidup silaturahmi ayeuna ka Ka para Uwa wargi. mohon ka Uwa bibi wargi-wargi ka hidup sepuh-sepuh hidup sadayana mangga. ada pangjurung dunga ada pangrojong ku kaweningan asih kaweningan hati seueur anu mikadeudeuh kahidup duaan anu ngarepkeun kabagjaan dina nambah segara rumah tangga aya uwa hidup aya bibi aya wargi-wargi rasuhun kedua kasadayana mugia segala rupi anu dipimaksad tinekanan dina kebagjaan keduduran karahayuan ginanjar kawilujengan Thank you.